Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Alhamdulillah dina wengi ayeuna kalawan kudrat iradatna Allah, takdirna Allah, urang tiasa kempel di tempat anu mulia, dina acara anu mulia insyaallah, dina ngalaksanakeun naon jadi kewajiban urang thalabul ilmi. Mudah-mudahan ku wasilahna thalabul ilmi kahiji dosa-dosa orang sing diampura ku Allah Subhanahu wa taala, kaduana sing diangkatkeun derajat urang di payunan Allah, katiluna sing dipasihan maut husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jalma anu bodoh bakal cilaka kecuali jalma anu berilmu, jalma anu pinter. Jalma anu berilmu oge cilaka kecuali nu ngamalkeun kana ilmuna. Anu ngamalkeun kana ilmuna ge cilaka kecuali nu ngamalkeunana ikhlas karena Allah. Sakali deui jalma anu bodoh rugi jeung cilaka kecuali jalma anu pinter. Jalma anu pinter atau nu berilmu masih keneh cilaka, masih keneh rugi kecuali nu ngamalkeun kana ilmuna. Anu ngamalkeun kana ilmuna ge masih keneh cilaka, masih keneh rugi kecuali jalma anu ngamalkeunana ikhlas karena Allah. Nu disebut pinter, pinter cek agama, lain pinter cek dunya. Ai pinter cek agama mah bisa manggihkeun kana hakikatna diri, kana tujuan hirup diciptakeun. Tina eueuh diayakeun tuluy aya dieuweuhkeun deui, geus eueuh diayakeun deui, eta teh boga tujuan. Urang asalna eueuh tuluy lahir ka alam dunya, di alam dunya maot eueuh ke di akhirat aya deui, tah aya tujuan. Bisa manggihkeun bahwa urang teh memang bener-bener miskin jeung fakir. Miskin fakir karena pertolongan ti Allah, lain ngarasa diri beunghar goniun sehingga teu ngarasa butuh ka Allah. Tapi kanyaho eta nu aya dina hate, nu aya dina pikiran, bentukna ilmu, tetep ari teu diamalkeun mah kaasup keneh cilaka.
urang sering tolabul ilmi tuluy aya pengetahuan ieu teh wajib, ieu teh haram, ieu teh meunang, ieu teh teu meunang, tapi eueuh aplikasina dina kahirupan urang teu daek ngamalkeunana dengan 1000 alasan tetep masih kene kaasupkeun cilaka. Boh eta mah alasan aku kagok, alasan aku riweuh, alasan aku engke, engke we ngamalkeun teh, isukan we minggu hareup, bulan hareup, nu pada akhirna geus 1 tahun 2 tahun ilmu nu aya can diamalkeun keneh wae, tetep eta teh cilaka. Apal sodaqoh tara sodaqoh, apal salat teh wajib hese ngalaksanakeunana, apal ieu teh haram masih keneh dilakukeun, padahal pengetahuan agamana mah luas. Teu meunang iri, teu meunang dengki, teu meunang sombong, eta teh apal. Ngan karek euntreub dina hate, karek euntreub dina pikiran, can kaluar kana pola. Tetep masih kena rugi dibangan saukur pengetahuan mah. Saterusna jalma nu bisa ngamalkeun kana ilmuna, bisa manehanana salat, puasa, tetep lamun teu ikhlas karena Allah mah masih kena cilaka. Ya. Masih kena kaasupan kene kuria, sum'ah, ayang keuleuh ku batur, ayang katenar ku batur, ayang aya kadudukan di hate jelema bahwa urang teh nilaina teh tinggi, bahwa urang teh terhormat. Hayang aya di hate batur teh urang teh aya hargana. Ada can ikhlas. Hayang kadenge kasolehan urang teh ku batur, hayang katingali kaalusan urang teh ku batur, teh can ikhlas. Ria. Ari ria teh eureun amal pedah jelema, eureun amal pedah makhluk. Ari migawe amal karena makhluk ngaranna syirik. Salat pedah hayang katempo ku jelema eta mah ngaranna syirik. Tapi lamun eureun tina amal ngaranna ria. Urang mangkat berjamaah atau mangkat tolabul ilmi, motivasi nate pedah we loba jelema hayang katingali urang teh ahli pangaosan, ahli berjamaah, ahli maca Quran, ahli masjid, eta teh ngaranna syirik nu kitu teh. Ngarejeungkeun Allah, nyaruakeun Allah. Kumaha maksudna nyaruakeun Allah teh? La maksuda illallah, la matluba illallah, teu aya deui pagawean pedah parentah Allah, dipidamel kalakuan pedah hayang menang ridho Allah. Tujuanna hayang menang ridho Allah, ternyata aya tujuan salian di Allah, nyata jelema teh ngaranna syirik nu kitu teh. Lamun eureun amal gara-gara makhluk itu ngaranna ria. Kunaon maneh teu salat? Urang mah salat ka masjid teh sok aya nu ngobrol. Ka mana Pak Ustad? Teu biasana. Ya cager henteu maneh biasana tara ka masjid Eureun we urang teh teu ka masjid pedah aya jelema nu ngobrol. Tah eureunna urang amal gara-gara makhluk eta teh ria ngaranna. Eureun urang mah moal sodaqoh, mau disogok sodaqoh teh diomong wae. Eureun urang maca Quran teh da sok diomong.
Eureun ngaji teh pedah anu jeung anu alasanana makhluk nu katinggalina eta ngaranna ria. Dari eureun mah kudu karena ulah lain pedah makhluk. Ya, lempang lain pedah hayang, eureun lain pedah embung. Tapi lempang kudu karena parentah, eureun ku pedah ulah ku Allah. Ngaji dah memang parentah itu kunaon maneh misalna teu maksiat eureun teh lain pedah eueuh duit lain pedah eueuh batur eureun teh nya pedah dicarek we ku Allah. Tah lamun urang eureun amal pedah ku jelema teh eta teh ngaranna ria. Eureun mah kudu pedah ulah we ku Allah. Kunaon maneh teu anu diulahkeun pan ku Allah. Kunaon maneh megawe anu pan parentah ti Allah gitu. Kade ulah kakeco lamun jelema eureun amal pedah sieun disebut ria eta teh ria ngaranna gitu. Urang mah embung sedekah teh disebut ria sieun ka bisi disebut ria ku batur eta teh ria. Urang mah embung berjamaah teh bisi disebut ku batur teh anu kayak orang dianggap naria tah sieun disebut ria teh ria. Da kunaon mah teu ka masjid teh kudu parent diulahkeun ku Allah we. Diulahkeun teu ku Allah ka masjid. Henteu, mangkat anger. Ngaji urang misalna teh teu ngaji pedah eureunna pedah makhluk, tah eureun teh lain pedah malukun mah pedah dicarek ku Allah. Ayeuna permasalahanna ngajina dicarek apa diparentah? Diparentah rek situasi kumaha ge jelema atawa kondisi atawa alam teu berpihak. Tetep aya ngaran ngaji mah nya parentah. Gitu. Ya. Jadi jelema nu ngamalkeun kana ilmu lamun kaenteupan kuria kaanteupan ku sirik, kaanteupan ku sombongnya masih kene amalna sia-sia. Ieu mah sia-sia bahasa Indonesia lain sia-sia Sunda. Kena jadi aing-aing kena. Jadi tidak berarti kena. Jadi eueuh nanaonan. Mentok di langit ge teh mental deui. Dah di langit teh amal urang teh di setiap langit ditanya. Langit pertama teh coba ieu. Mana urang kanterkeun ieu salat si anu. Langit pertama cuma kala kedeung urang tinggal heula salatna. Disortir cek urang mah. Amun di pabrik pan sabar kali nyortir. Tetet pikeun ka asup dikemas teh dikirim di ka pabrik kan disortir beberapa kali teh. Tah amal ge sarua kitu di langit pertama teh wah ieu mah aya riaan ye. Wah ieu mah motivasina jelema anu ye gitu. Geus turunkeun deui ka handap. Terus nepikeun kaya di langit. Wah ieu mah amalna alus-alusna mah amal teh ngan lamun narima takdir musibah teh Allah sok aral balikeun deui ka handap. Turun deui ka handap. Naik deui amal teh misal lolos seureut di langit ka sabaraha kita ditanya ku Allah teh, wah ieu mah si ieu mah lamun misalna dibere takdir nu goreng teh teu narima, dibere miskin dibere gering teh amuk-amukan turunkeun deui. Aya di langit nu sekian wah ieu mah kacampuran ku ujub. Naon ujub teh? Ngarasa ngaji menang sorangan, ngarasa urang maca shalawat menang sorangan, ngarasa bisa ka masjid sorangan, eueuh pertolongan ti Allah. Allah mah teu ikut campur ieu mah perjuangan urang we. Jadi la haula wala quwata teh eueuh ibadah ku Allah, eureun maksiat ku Allah, eueuh katingal eta aing ku jago ibadah, ahli pangajian, cek malaikat turunkeun ieu mah goreng ulah kirimkeun ka Allah. Gitu. Tetep nya. Jadi jalma anu bodoh cilaka jeung rugi kecuali jalma anu pinter anu berilmu. Nu berilmu ge tetep masih kena cilaka, masih kena rugi kecuali jalma anu ngamalkeun kana
ilmuna nu ngamalkeun kana ilmuna tetep kena rugi, tetep kena cilaka kecuali jalma nu ngamalkeun ikhlas karena Allah. Kumaha tu ari ikhlas teh? Ikhlas teh sababare tingkatan. Aya ikhlas abidin ahli ibadah, aya ikhlasna jalma anu arifin, aya ikhlasna anu muhibin. Da beda. Ikhlas nu paling handap ya. Ikhlas nu paling handap mah amal teh peda hayang menang ganjaran ti Allah weh, eta ikhlas paling handap. Ibadah teh peda hayang asup ka surga, embung asup kana neraka, disebut ikhlas eta. Ya. Hayang bagja di dunya balasanana ti Allah, hayang bagja di akhirat sakumaha urang ngadua Rabbana atina fid dunya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Eta ikhlas paling handap eta. Jadi ikhlas pedah di dunia hayang bahagia, urang mah di akhirat hayang bahagia jeung ulah supaya asup ka neraka heula. Mantak mental teh ulah hayang asup ka sawarga ulah. Tapi menta mah ulah asup ka neraka. Berarti langsung ka surga. Lamun menta kalau hayang ka surga, kabeh ge bakal asup ka surga ngan aya nu nyimpang heula ka mana? Istirahat heula kedapnya gitu. Jadi menta kalau mah ya Allah urang yang disalamekeun neraka otomatis langsung ka surga. Lamun menta ka surga, kabeh ge ka surga ngan beureunan nyimpang heula. Itu nyimpang dulu Mas gitu panan. Nyimpang na teh lain sampai 2 kan ribuan tahun. Lamun sareng ngadon ulin mah kan ngadon di dagoran. Gitu. Eta ria kelas handap. Gitu. Aya kadua aya ikhlasna anu muhibin, anu cinta ka Allah. Ya. Kumaha ikhlasna muhibin? Ikhlas muhibin mah ngalaksanakeun ibadah teh lain peda hayang bagja di dunya, lain peda sieun ku neraka, lain peda hayang asup ka sawarga. Emah karena Allah walillahi ta'ala gitu. Dan memang berhak Allah mah untuk disembah. Ku agung-agungna Allah, ku mulia-muliana Allah, ku darajat Allah nu luhur. Itu berhak Allah mah disembah. Walaupun posisinya orang teu menang balasan ti Allah. Jika jelema resep kayak ji awewe, contoh. Jelema resep kayak ji awewe. Ketika mere kakak bogohna teh teu hayang dibere balik. Lamun ketika mere tuluy hayang dibere balik, berarti cintana can tulus eta. Dari seorang jelema nu cinta mah hayu we merean. Walaupun posisinya mana teu dibere. Eta cinta nu asli mah. Jadi cinta apa adanya, lain cinta ada apanya. Namun cinta ada apanya mah aya naonna boga mobil teu, boga imah teu. Eta mah can cinta nu kitu mah. Tah jalma anu ka Allah ge ibadah kaltanya apa adanya, ku Allah diberi miskin tetap ibadah, diberi sehat tetap ibadah, diasupkeun ka neraka tetap ibadah, nya apa adanya ku Allah diberi. Takdir nu alus tampi, takdir nu goreng tampi, tetap urang mah ibadah ka Allah, da bener cinta ka Allah teh eta muhibin. Nya. Misalna contoh mun dibayangkeun Allah teu nyiptakeun surga, Allah teu nyiptakeun neraka, Allah teu ngayakeun ganjaran, Allah teu ngayakeun siksaan, tetep seorang cinta ka Allah mah bakal ibadah walaupun eta eueuh. Kan beda jeung urang pan.
Urang mah kan ibadah ka Allah amal teh masih kelas handap ikhlasna teuing bener nepi can bener teh ikhlasna tah. Nganamu ikhlas handap mah pan gitu. Hayang di dunya teh supaya bahagia di akhirat hayang asup ka surga, ulah asup ka neraka gitu pan. Coba lamun bayangkeun Allah teh moal mere ganjaran mun urang ibadah, lamun maksiat teh teu mantak disiksa, kira-kira orang daek moal ibadah. Daek moal eureun tina maksiat, moal disiksa ieu moal ku Allah ge. Boro-boro aya gambaran teu disiksa, nu bakal disiksa ge tetep urang mah hayang maksiat teh. Eta kelas muhibin. Jadi muhibin mah lamun Allah teu nyiptakeun surga neraka, teu ngayakeun ganjaran jeung siksaan, nyapul we ibadah teh ka Allah. Ieu teh hayang timbal balik. Ikhlas anu kelas tinggi. Aya deui ikhlas nu pangluhurna deui aya. Nya. Ikhlasna arifin, ikhlasna jalma-jalma nu marifat. Kumaha ikhlas jalma nu marifat? Jadi ngarasa bahwa dirina memang digerakkeun ku Allah. Jadi karasa ngaji teh memang digerakkeun, ngiceupna teh diukna teh. Mun maca Quran teh karasa letahna teh. Nah, soalna lamun jelema ge tingkatan marifat paningalina jadi paningali Allah, pandengena jadi pandenge Allah, leungeunna jadi leungeun Allah, sukuna jadi suku Allah pan kitu pan. Mantap anu teu katingali ku jelema ku wali mah katingali, da panonna panon Allah. Anu ku batur jelema mah ku biasa teu kadenge, ku jelema anu deukeut jeung Allah mah kadenge. Jika Nabi Sulaiman ngobrol jeung sireup, kadenge bisikan hate, nya kadenge nu di alam kubur Kanjeng Nabi ngadengieun, ngadengena buah-buahan, tatangkalan, lauk bertasbih ka Allah kadengieun. Gitu. Da ngarasa memang diri teh da hakikatna mah nya ku Allah we. Eta ikhlas anu luhur. Rek nyokot nu mana nu urang? Ya urang mah nya jigana mah nya aya di dunya ulah cilaka, di akhirat ulah cilaka. Tawe kasupkeun ikhlas eta ge. Penting mah makhluk teh ulah aya we kitu. Makhluk teh ulah aya. Nya, ulah kudu bener-bener ikhlas. Nya. Ciri ikhlas mah angger gitu we. Ciri ikhlas mah angger. Dipuji angger mana mah salat, diledek angger mana mah salat. Gitu. Arek dipuji angger ngaji mana mah arek diledek angger ngaji mana mah. Eta ikhlas gitu. Arek anu ngagoyang kumaha arek dibere gering ngaji mana mah arek dibere sehat ngaji. Eta nu ikhlas. Gitu. Arek keur sibuk, arek keur luang ngaji, arek keur hoream arek semangat ngaji we. Eta nu ikhlas mah. Kitu nya. Ngan orang kudu leuwih teliti, Amun urang ngalakukeun hiji perkara kamari mah semangat aya kedul eta kudu hati-hati eta. Kadang setan ge sok ngajakan kana ibadah. Asok ngajakan kana ibadah. Nya. Ayo buru gerah salat. Itu cek setan teh kitu, ayo berjamaah, setan teh kitu ngajakan berjamaah. Gitu. Mangkat orang teh berjamaah. Semangat berjamaah teh. Eta kudu teliti, kudu hati-hati kunaon urang semangat. Bisi motivasina hayang katingali ku jelema, bisi motivasina makhluk kade hati-hati. Pinter setan mah.